Para mitra sadaya kumandaramang, alhamdulillah Mang Jaya Yayi Barpang Dua Ti Parawargi biasa mancen tugas teraskeun hanca dongeng nu katunda. Dupi dongeng nu katunda teh sanes nya para mitra carios nyambung judulna The Demit Guha Sancang. Mang Jaya ngaturkeun nuhun mugi-mugi acara dongeng ti Mang Jaya Official ieu tiasa katampi kalain kabingahan. Oke, para mitra hatur nuhun, nu parantos noya subscribe sareng locengna. Nu parantos ieu para mitra noe like-na, nu sering komentar. Oke, para mitra anu ieu ai like sareng komentar bade sering we mangga para wargi. Mang Jaya ngaturkeun nuhun. Nu ngabagikeun oge para mitra tiap episode kan teu acan uning ngabagikeun. Tah ieu ge dongeng Mang Jaya ieu cenah ieu hiburan basa baheula teh cenah. Ingat basa baheula cenah keur jaman mana cenah kitu para wargi. Mohon seueur anu nuju ka pungkur masih kene murang kali ayeuna para mitra sadaya tiasa ngabandungan deui dongeng nya cenah ingat asa jaman baheula ieu. Aduh, mulangkeun paninengan para mitra ka jaman baheula gitu. Alhamdulillah Mang Jaya masih tiasa nunggunya para wargi katungguan kene ku Mang Jaya alam sapertos ayeuna. Anu menten benten cara atuh benten cara para mitra nyaeta dina komunikasina. Hatur nuhun. Mangga atuh dongeng urang teraskeun The Demit Guha Sancang karangan Bapak Tatang KS dina bagian ka-37 para mitra sadaya. Atuh mangga nyangakeun wae mugi katampi kalain kabingahan. Wilujeng ngadangukeun. Mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta. Naon para warga judulna? Aduh, hampir kahihilapkeun. Judulnya teh nyaeta The Demit Guha Sancang. Ieu dongeng karangan Wa Tatang teh karaosaeunana. Nincak bagian ka-37. Para mitra kaum dangu, Bah Joglo terus mere pasangan dina gerakan Cimande. Sedeng Bah Darmin geus teu sabar harita luncat sahibas dada bari peureup kenca katuhusting seleberek ngahanca sirah. Bareng jeung kitu suku kenca nojerek ngajejek tak-tak anu jadi lawan. Ngan Orokaya tadi geus disebutkeun Bah Joglo lain labaneun atah-atah jeung kapinteranana geus masagi. Harita manehna ngalegot kabeulah kenca, brek depok sedengkeun leungeun ngarampit bigeulang suku Bah Darmin. Kep, net dicento. Curalit pedeg Bah Darmin geus dua kali ragrag ngagedebut. Jeleng Bah Joglo luncat muruk deui kalawan teu tatapa sini. Sirah Bah Darmin dihanca peuheur ku peureup katuhu. Jabron, jabron, dua kali gempuran Bah Joglo ngahanca sirah. Puguh we tumerapna kana sirah cukup uleng. Kuat ka Bah Darmin harita jungkel jumpalit. Keur kitu rigidig awak Bah Darmin diangkat sarta dibebeutkeun hareupeun Aki Sarmasih. Atuh si gemol meni olohok mata si meuteun. Dina kituna Bah Joglo bener-bener kasebut jelema garang, harita ngalugas bedogna meni ngagurilap teu beda ti kaca kasorot ku Batara Surya. Puguh we para mitra. Lamun disaksian kuna leumpeuh Yuni mah geus henteu. Matak baluas mireung bedog sakitu seukeutna kalawan geus diemat rek ngahancara Gabah Darmin. Ngan untung harita Aki Sarmasih teu eleh kesit, nepak leungeun Bah Joglo, kerepeng Bah Joglo saku sakitu kuat kangerepeng. Siga nu panaseun ku antalna leungeun Aki Sarmasih, jeleng si Gemo luncat makalangan rek milu Bebelapati bari manehna ngalugas bedog di barung ku Susumar. Montong rek ngahanca jelema nu rubuh si Orobadol, ayo jeung aing sia deu. Cacing cau kitu batu trek milu Bebelapati sia bedus. Sugan manusia geus hoream di dunya sia teh ha. Cek Bah Joglo ngahampas ka Aki Gemol. Korowok si Gemol nyentak bari teu sabar milah nyerang nu jadi lawan. Ye, bangkawara setan sia. Korowokna si Gemol siga nu garang bari bedog teu antepan. But betrek ngahancaraga nu jadi lawan. Tapi hanya ka sakitu bedog ditaker teh teu hasil. Lantaran bener-bener Bah Joglo kasebut geus masagi pangartina. Krang, krang,
sareang bedog si Gemot di sisi ti gigir. Ditadah ku bedog Bah Joglo. Pada awor ting belenterang ting buricak bijil kemang sini. Bu, bedog Bah Joglo males dibarengan ku sora nu matak sentar. Kadenge narek ningas punuk. Tapi ku waktu iya si Gemot eleh rikat manehna gentak dongko. Bu, keblos bedog Bah Joglo nyamos. Sedang bedog si Gemo ngolebat tihana prek ngabajeg suku. Ngan ayaku edas Bah Joglo te eleh rikat. Ngegentak ngajaul. Bareng jengkitu tekanya huan perup nanu kencang ngahiuk bangbaraan kalawan teu emis deui. Ngajebrod kana sirah si Gemo. Jebrod! Aduh! Cera si Gemo daek ti daek ngagoak tului sosolontodan. Taksiran tu merapna asa uleng dapugu gempuran cukup rosa. Seak teuk leungeun si Gemo nuker dipakenya ka bedog teh ditajong ku Bah Joglo. Celeng bedogna ngaceleng jauh naker. Tapi sakitu mah si Gemo rada tahan oge gentak mali. Sedeng congo bedog Bah Joglo geus nampeu rek amles kana kekemplong. Bluk si Gemo setengah ngabebeutkeun maneh. Nangkuban miceun pibahyeun ti pihak lawan nu geus nampeu bari kasakari sababaraha senti deui. Atu serangan nu ayeuna ti Bah Joglo gagal malah manehna sorangan ampir-ampiran rek pengkor lantaran harita si Gemo waktu ngabebeutkeun maneh teh. Ngarawel bedog anu ngagoler dina taneuh. Hiuk cileung Bah Joglo rikat ngajaul siga nu rek hiber. Sanggeus napak deui kana taneuh, terus awakna muter ka beulah katungku. Kabireungeuh si Gemol marik nyerang rek nyudukeun congo bedog kana palebah beuteung. Sabrut gilek Bah Joglo teh eleh rikat. Manehna ngagentak ngadoyongkeun awakna. Blos congo bedog si Gemol ngakeblos. Saukur niruk hilibirna angin leutik. Sedang Bah Joglo teh eleh kesit harita peureupna nu kenca dipake ngahanca gado. Jebrot! Aduh! Si Gemol ngagoak tarik pisan bari awakna ngacengkang ka tukang. Bleg ti beubeut nang karak bengkang bedogna ngaceleng deui. Geus amat inung babasia sia bang kabara. Ceuk Bah Joglo mani asa suka dumeh geus dua kali ngaragrageun nu jadi lawan. Kilak Bah Joglo luncat bari bedogna diemat. Rek ngahanca dada si Gemol harita teh parawari. Anu keur nang karak bengkang. Ngan hadena Bah Darmin kabeneran kakara ngorejat hudang. Kabireungeuh si Gemol geus nampeu dina pipatiun. Ngagentak luncat sarta ngabongohan ti tukang. Bedog Bah Darmin ngahanca kana sirah meninga beletrak. Kawasna moal teu beulah temenan sirah Bah Joglo dihanca ku bedog. Tapi buktina Bah Joglo teu kerel-kerel malah katingali si Ganu ngebul. Atuh sakedapan mah Bah Darmin rada ngajenghok kaget. Tetela Bah Joglo lain bantrak-bantrakeun tina bab elmuna. Gilek Bah Joglo malik sarta seuri ngagaga. Biasa heula bedog silaing teh kisana. Sugan bedog silaing mah caduman di deuleu. Paling teurak urkeut kana oncom jeung peuyeum. Atawa bisa dipake cocolek tarasi deuleu. Hayo geura gunakeun cocolek delan teh siabangsat. Cek Bah Joglo kukubuk bea kadai. Atu ditang-tang komo keur Bah Darmin seuneu amarahna tamah nguntab. Kalawan teu loba omong deui terus ngahanca awak Bah Joglo. Dikerecek ku bedog tapi weleh teu bentol-bentol acan. Malah bedog ti Bah Darmin siga nu ngampul. Sedang aki sarma si karita gawena nyerengeh seuri. Cek sindari siang ngadekeun bedog teh kisana. Nah asa-asa deuing sugan ti balik ngadek ku tonggongna deuleu. Nah, montong gede sungut siapa gu? Cek Bah Darmin para wargi sadaya. Hari tangah hemat ke di bedogna rek munggel jangga ngan orok kaya Bah Joglo cukup rikat. Hari tanewak bedog Bah Darmin kulengen kencak serta dicentok. Tapi kalesot na tina lengen. Geus kitu bedog Bah Darmin diusap kulengen Bah Joglo kuat ka ngebul jadi milai. Tebedawe, ti daun menang ngalempuh belewer bedog Bah Darmin nu milai teh. Jadi dua dibalangkeun kana balumbang. Gilek Bah Joglo malik deui kalawan teu mere kasempetan pisan terus nyeureudeg rek nigas cangkeng Bah Darmin. Gero aki sarma sik ngagero tarik nitah mundur. Ngagero tarik nitah mundur. Mundur maneh Darmin, hayo jeung aing sia manusia jahat deuleu. Ceuk aki sarma sik bari ngalungkeun gemolan kep ku Bah Darmin disanggap. Geus aral sia teh aki-aki bentengok. Tong boroning silaing waruga siga congcorang ngurus. Anak-anakan sia anu masih kena jeg-jag bulejag tanagana gede ngadon laletoy tibatan hayang paragat pati ku bedog mah leuwih hade nyemah kana suku dewek si aki-aki bentengok. Cek Bah Joglo bener-bener ngahampasna ka aki sarmasik dumeh warugana penek jeung leutik.
Hehehe, nyan sungut silain gede di sana. Komo lamun calawak moal beda di sungut kuda dil meureun. Wah, ngahina sia, ha? Cek Bah Joglo meriti popolotot matana bijil kabe. Lain ngahina danya sia mah gede sungut, terus rasa maneh bisa ngaragragkeun anak dewek. Tapi cobalah jeung aing sia urang silih ebrehkeun ilmu. Dukun tipu, tukang palsu sia. Dukun lintu panyakit matu sia badul sia. Cek Aki Sarmasiku waktu ieu bener-bener rek ngadu jajaten jeung Bah Joglo, geus kawantar kasebut jelma beduk teang. Wah, kurang ajar teman anak Aki Gelo sia. Rasakeun beduk aing ye. Si Taji malela teh deuleu. Cek Bah Joglo bener-bener garang harita loncat bari nyabetkeun bedogna. Rek nigas beuheung Aki Sarmasik. Sakiceup Aki Sarmasik ngalalepkeun sirahna. Lep jeleng Aki Sarmasik loncat ka luhur. Bari teu ieuh ku itu-itu kwe talaga harita. Bari teu kitu teh itu kwe talaga dipake ngababuk bedog Bah Joglo. Bletak. Bedog Bah Joglo nyusul tepus. Rek nyabet suku Aki Sarmasik. Tapi gagal lantaran Aki Sarmasik cukup rikat ngacuralitkeun maneh ka tukang. Celek napat luhur batu gede. Saberut Bah Joglo eueuh an kasabaran manehna muru luncat bari ngagunakeun keneh bedog. Bedog ting hariuk tapi can hasil. Lantaran Aki Sarmasik teu eleh cincin. Ku jalan ngalugat legotkeun awakna miceun pibahyeun ti pihak lawan. Jeleng Aki Sarmasik luncat tina luhur batu gede anu lega. Kakarage harita malik geus sebrut manten. Bah Joglo muru nyudukeun congo bedog dibarengan ku sora anu matak sentar. Kana hate samalah si gemol ge anu kakara leler tas kabanting sirahna kuat ka peureum ngarasa paur ingis Aki Sarmasik kabeunang. Harita tarungna antara Aki Sarmasik jeung Bah Joglo estu ningkat sida pisan rongkahna. Ragot naker sok sanajan pada-pada kolot, tapi elmu panemu jampe pamakena luar biasa. Dua nana pada-pada ngaluarkeun wawasen, ngaluarkeun elmu panemuna. Atuh puguh we, ku jalma kitu-kitu bae mah ampir teu katingali gerakanana dua kolot anu pada-pada luhur elmu jembar ku pangabisa. Harita Aki Sarmasik teu eleh rikat gentak ngadoyongkeun awak ka beulah kenca. Bareng jeung kitu awakna terus muter teu beda ti panggal, bari hoe talaga ngahiuk rek ngaca sirah nu jadi lawan ngan orokaya. Bah Joglo ge kasebut anu geus masagi pangartina, kasipuh ku elmu pangabaruh, kapatri ku pangarti, ku cukup elmu harita teh sakiceup dongko. Hoe talaga nu rek ngahanca sirah lawan teh nyamos, malah si Joglo malikan nyabetkeun bedog rek ngahanca embo mah pralborang para mitra. Suku Aki Sarmasik. Wuh, belasur Aki Sarmasik ngajaul sigarek hiber. Gilak Bah Joglo malik kabirengeh dampa suku Aki Sarmasik geus nampe dina beungeut. Gilak jeleng Bah Joglo rikat luncat. Deg dampa suku Aki Sarmasik nenyerag lemah. Kuat kan nyeblok. Sakitu taneuh teu beda ti turit imris da pugu dibarengan ku tanaga batin. Wuh, bedog Bah Joglo datang deui rek ngahanca cangkeng. Tapi teu hasil lantaran Aki Sarmasik ngarengkong. Bareng jeung kitu hoe talaga teu antepan dipake ngababuk bedog. Bletak. Bedog Bah Joglo jeung iteuk Aki Sarmasik pada-pada lesot tina leungeunna. Geus kitu mah der ngadu jajaten, ngadu tanaga nu cukup rosak. Ongkohan antara Aki Sarmasik jeung Bah Joglo pada-pada geus kasipuh ku elmu ka patri ku pangarti. Ari katamah-tamah para mitra, Bah Joglo ngabogaan elmu sihir atuh keur Bah Darmin jeung si Gembol antukna ceuleumeut ningali dua jawara geus silih ebrehkeun ka digjayaanna. Harita Aki Sarmasik diangkat ku Bah Joglo meningan sagiriwil naker. Dapuguh pangawakan Aki Sarmasik pendek tur cengkrang. Belewer Aki Sarmasik dibantingkeun kana batu gede. Dasigana. Lamun ningang ka jelema kitu-kitu bae mah wah para wargi santeu mata kerajet satulang sani. Da pikir Aki Sarmasik mah malah ngorejat. Harita loncat ka luhur batu terus neuseuri meninga hehe. Hehehe kisana. Lamun rek ngabeubeutkeun waruga aki-aki, montong kana taneuh nu ledog. Moal karasaeun yeuh. Sarua we jeung dibeubeutkeun kana kasur ieu mah. Kurang ajar si setan. Bah Joglo nyentak bari luncat, muru ka Aki Sarmasik. Kak punukna terus ditekuk. Digeuweungkeun bari loncat tina luhur batu. Para mitra kaum dang. Sakumaha nu kauninga para wargi sadaya.
Harita Aki Sarmasik digeweungkeun bari luncat tina luhur batu. Modar si Aki-Aki Burung. Kerewokna Bah Joglo bari ngababetkeun Aki Sarmasik. Korejat Aki Sarmasik ngorejat nangtung tuluy nema. Hehehe, ai perkara paeh mah. Teu kudu dititah kunu kitu patut sia bujur keron. Nu nangtukeun pati manusia anging Allah nu maha kawasa deuleuh. Silain kudu ngarti sia satungkem ning langit satangkarak ning jagat anging mantena nu nyiptakeun, termasuk ka diri urang. Urang geus teu bisa si hayang nyambut pati batur aya dikersakeun kunu maha kawasa mah deuleuh. Dah, masih kene aya teh sia Sarmasik. Mondong loba datanya sia dukun tipu, dukun palsu, dukun linduh banyak hikmah tuh. Geura beakeun ilmu sia deuleuh. Boga ilmuna nahaon sia geura keterukeun, sabarat dalebung ilmu sia. Kaluarkeun wawasan sia deuleuh. Temal Aki Sarmasik kepada tu pada sugal. Tadah ku sia aki-aki mentengok sia. Cek Bah Joglo ngawatak ajianana bari leungeun duanana dirangahkeun ka hareup. Lempengan Aki Sarmasik nukeur ngajega. Telila belesur-belesur aya sababara hiji sakinting belesur rabeng. Teu beda ti manuk kapinis nu disebutkeun ilmu sihir teh. Kitu deui Aki Sarmasik ngawatak ilmuna ilmu kabatinan. Dibarengan ku ngucapkeun takbir. Allahu Akbar. Cek Aki Sarmasik bari dampaleungeuna dipake nada sekin nu rabeng hareupeunana dadak sakala hiji sekin eubeuh nu tepi ka Aki Sarmasik. Kabeh samemeh tepi kana awakna geus plak-pluk marurag kana taneuh. Geus kitu Aki Sarmasik niup sekin. Dadak sakala sekin nu ditiup ku Aki Sarmasik jadi pangpung geus kitu meletek kaluar terus haseup. Apunten sas meletek. Meletek kaluar haseup terus hurung nepi ka jadi areng. Hehehe. Aya keneh sia dukun palsu. Dukun tipu sia. Dukun lindu panyakit matu deuleuh. Wah, rasakeun sia Sarmasik. Gerona Bah Joglo ku waktu ieu ngaburakeun seuneu tina sungutna. Teu beda ti nyebrotkeun seuneu nu kaluar tina jero sungut orai naga. Aki Sarmasik niup seuneu nu nyebrot. Atuh seuneu jadi malik ngarerab kana awak Bah Joglo. Mun aya na para wargi sina sulap we nu kitu riung atuh na di stadion na di mana pan lumayan ngasilkeun. Harita Bah Joglo waktu ngaburakeun seuneu tina sungut teu beda ti nyebrotna seuneu nu kaluar tina jero sungut orai naga. Aki Sarmasik niup seuneu nu nyebrot atuh seuneu jadi malik ngarerab ka awak Bah Joglo. Bah Joglo ngagoak bari gugurubugan lantaran awakna kabulen ku seuneu. Tapi nyaan ilmu Bah Joglo lain bantrak-bantrakeun. Harita seuneu ngadak-ngadak pareum deui jeleng Bah Joglo luncat ka tengah pakalangan. Leungit wujud manusia ngajanggelek jadi wujud rorongkong kalawan seseurian bari nyampeurkeun ka Aki Sarmasik nu keur ugag igeu. Nyinyengep nyiang. Nyinyengep nyiak muain siang nyiak ingeu. Nyiak lumat ngamana siang. Nyinyengep siak muain. Ningayem nyakun. Cik rongkong bari ngadeketan Aki Sarmasik. Bari leungeun rangah para mitra sadaya. Atu sakakakeun nyekek beuheung Aki Sarmasik. Jeleng Aki Sarmasik luncat ka sisi. Kilek rorongkong malik nuturkeun. Harita Aki Sarmasik ngucapkeun takbir deui. Atuh bari ngababukeun hoe talaga kana rorongkong. Beletak, beletak rorongkong dibabukan ku hoe talaga. Nepi ka tulang talengna harita teh burak rakan, burantakan dina taneuh. Teu sakumaha lila tulang taleng ngiles eueus urut-urutna acan. Cilegedeg Bah Joglo ngajirim deui. Kabeneran aya tukangin Aki Sarmasik keur kitu teu tatapa sini. Sira Aki Sarmasik dihanca ku dua gempuran cukup rosa. Tinjel brod matak pipaureun. Tapi berkah Aki Sarmasik teu kerel-kerel. Seret Bah Joglo nyabut peso balati tina sela-sela beubeurna. Kalawan ti loba miceun waktu Aki Sarmasik ditikem pelebah tonggongna. Batan peso teurak kalah ka kapites jadi dua. Kurang ajar sia Sarmasik. Lamun sarupa kitu sia bener-bener dijaya deuleuh. Hayo ayeuna aing geura hancak ku sia. Nah, sia geura tadah tu ku tulang beuheung sia dukun palsu sia. Temal Aki Sarmasik males ngahanca sirah jeung dada Bah Joglo. Tapi keur Bah Joglo ge teu kerel-kerel, kalah ka seseurian ngahampas ka Aki Sarmasik. Gempuran anahaon kitu patut si Aki Sarmasik.
Karasana ku aing asa ditoela deuleu, asa diusapan, asa dipencetan. Sugan gempuran beureup odading teh mah. Sing cari sia ngagembur teh aki-aki bentengok sia. Hari gempuran kudu kieu padut mah euyuh. Hari tabah joglo malik ngahanca, samalah awak aki Sarmasik ditewak maksudna dibantingkeun. Kakara ge awak aki Sarmasik rek dibantingkeun tapi aneh. Teu uget-uget tabah joglo kaluarkeun tenaga ditaker tapi teu kaangkat. Hadunuk kana waktu nincak kana mangsa. Nitih wanci nu mustari dibarengan ku rahmatna Allah Subhanahu wa taala. Harita bah joglo nuker terus-terusan ngahanca sirah aki Sarmasik. Ditekuk palababeungna ku leungeun aki Sarmasik nu kencang. Gorowok bah joglo ku waktu ieu ngagorowok. Leungeun duanana ngaleper seuneu dina palababeungna nu ditekuk ku aki Sarmasik ngebul siga bijil haseu. Harita waktu aki Sarmasik keur nekuk beuheung bah joglo, make dibarengan ku sorang ngagerem ka dia geremna singa. Harita para wargi sadaya kontan. Gelekek-gelekek bah joglo ngaluarkeun getih tina sungutna. Sedang beuheungna semut tutung. Geus kitu mah jungkel bah joglo ngajungkel. Suku jeung leungeun pating kaleper siga nu keur sakara. Teu kungsi 2-3 menit puceung hisa urang awewe lulumpatan. Mapai galengan dibeberi ku saurang lalaki. Si horeng eus parida nu harita balik ngalongok inungna di udag-udag ku ina. Para mitra sadaya, jerit-jerit eus parida jejeritan harita teh menta tulung atu aki Sarmasik jeung Bah Darmin kitu di sigemo caruringa. Sarta ngareret kanu jejeritan sedeng Bah Darmin geus apaleun kana rupa eus parida. Ya Allah, aki geuning eta teh eus parida di udag-udag ku si Inang. Nu nyumbutkeun anak abdi teh Nyi Mimi, aki. Hah? Sok gedak buru budak ka wewena Darmin? Cek aki Sarmasik beretak Bah Darmin lumpat. Muru eus parida nu harita eus parida ngagedebut labuh kana kotakan sawah. Pakaian pinuku leutak kitu deui babawaan ti kucuprak kana cai. Rigidig eus parida dipanggul ku Bah Darmin dibawa ka tempat nu keur dipake reureuh ku aki Sarmasik. Cag eus parida diecagkeun, gigireun aki Sarmasik. Luk eus parida tungkul bari inghak-inghakan. Ceurik nu teu sakumaha lila inang. Aduh hareupan jeung aki Sarmasik harita. Amakanana ngahegak sedeng Bah Joglo nu dipake panangeuhan can kareret deui geus ngajam. Can kareret geus ngajam panabugang sisi kosolokan. Montong ngaganggu kana urusan batur si Darmin. Na si Parida teh dipibana ku ilaing teh. Sudieun ge moal sia ka si Leiman geus lapetok itu mah. Cek Inang ujug-ujug tipu puncereng we ka Bah Darmin. Kalawan dina basa-basana menigari halna keur wani nyebutkeun sia sagala kaseluhureun. Kojengkang aki Sarmasik ngadeukeutan sarta nyarita bari nepak kana tak-tak Inang. Ye, ulah jajar campelak itu gisanak. Ye teh dinten teh geus kolot jeung ulah aya basa kitu sagala. Na anjeun moal ngarasa kaduhung lamun samodel itu guru anjeun si dukun murtad, si dukun palsu, si tukang hianat, si dukun lintu panyakit matu. Cek aki Sarmasik gilak Inang Malik ana breh katingali. Bah Joglo geus kali raga ngababatang. Sungut pinuku getih beuheung semut teuteung tapak nekuk aki Sarmasik. Usaha guru dewek dikanyana? Inang muncereng bari ngarewet ka aki Sarmasik. Eueuh nu nganiaya aki sanyak eta mah paeh ku kalakuan sorangan we. Jabongan manusia nya humayua boga itika jahat. Kalawan teu percaya ka nu maha kawasa, na samaru kumaha ari jelema murtad teu percaya ka Allah teh. Bohong meureun ku sia meureun nya. Cek Inang nyentak ka aki Sarmasik. Serengeh aki Sarmasik seuri. Hehehe, lamun nya ku aki. Rek kumaha maksud kisana kayeuna? Cek aki Sarmasik malik tumanya bari neuteup kana beungeut Inang. Anu semu geuneuk teu beda ti beusi atah beuleuh. Kurang ajar sia. Ki aki gebleg teh. Cebet beungeut aki Sarmasik ditampiling satakerna tapi kalah ka seuri. Hehehe, gede hate kisana. Abong kena geus ka pangaruhan ku dukun gelo. Tabeat alabatan ti sadonya. Eh, sugan aki-aki kudu dipodaran cek waingnya. Cek Inang teu sabar ngalugas wedogna. Mondong ngaheulakeun suaban kisahna. Lamun bener-bener geus tega rek nyacag raga aki-aki, prak teh teuing geura gunakeun bedog sia. Nyaan si aki? Cek Inang make nanya heula bari ngaheumatkeun bedogna. Cuma nanyakeun heula ka si aki kisahna mah yeuh. Cuma nanyakeun mah bisi aki nyebutkeun mung kitu. Sok we ka dinya geura laksanakeun niat sia.
Daki ge muarek minta disambung nyawana ka nu sejen deuleu. Ah, rasakeun pembalasan ti aing si aki-aki lapetok. Lebokeun teh telo sia. Cek inang beuki nafsu. Teu sabar harita ngagorowok bari ngahanca tarang aki Sarmasi. Kubede ku beletak serbeng harita tarang aki Sarmasi ngebul bijil hasil. Plak plak seseget bedog ngahanca kana tak-tak jeung kana puhuleung. Tapi batan teurak anggul ngampul siga dikarekeun kana karet. Sedeng aki Sarmasi mah nagen we teu ngiset satunjang beas. Sogera beakeun ka hayang sia teh kisana. Masih ngerek dicacak di walang-walang, disikit, dikunyit-kunyit. Keur aki mah moal munur sasiku, moal ngejat satunjang beas. Muarek sumerah ka anika ye, aki ge. Tapi aki sumerah ka nu maha kawasa, sabab pusik malik manusia keur saning kawenangan Gusti Allah. La haula wala quwata illa billah. Cek aki Sarmasik sumerena diri ka inang. Dikitukeun teh, malah siga anu dibere hate harita terus ngahanca aki Sarmasik. Samalah sirah aki Sarmasik dikes di harita teh para mitra dikekesak didagor-dagorkeun kana tangkal imus. Teu matak aneh lamun Bah Darmin ngarasa mangpanaskeun. Boga guru dikitu-kitu ku batur gorowok Bah Darmin nyentak. Ye bangkawara sia inang. Cebrot beget inang digempur ku peureu prosa. Dayag dag inang ngadayag dag geur kitu leungeun nu dipake nyekel bedog. Ditajong pelebah pigeulangna. Deuk pedasur bedog ngaceleng ka luhur. Sanggeus rada hanap kep ditewak ku Bah Darmin. Beletok dipiteskeun dina tuurna jadi dua. Sedang inang ku harita nyerideg deui maksud rek males ngagempur beungeut. Sabrut kilek Bah Darmin cukup rikat. Ngadoyongkeun awakna ka gigir. Keblos solontod inang nyolontod. Kilek malik deui tapi teu kaburu nyerang lantaran eleh kesit ku Bah Darmin anu harita jeleng Bah Darmin luncat bari ngajejek dada. Deuk carijeug inang ngajarijeug. Keur kitu teu dibere kasempetan deui dua jurus ti Bah Darmin. Tinjelebrod ngahujanan kana dada. Atuh daek teu daek inang ngajungkel-jungkel jumpali. Ngagedebut nangkarak bengkang ninihan dada layon Bah Joglo nu geus paeh molotot. Barang inang rek morejat deui dadak sakala. Leungeun Bah Joglo anu geus ngabale bangke dikersakeun make usik ngaragamang kana beuheung inang. Nyekek atuh gorowok inang ngagorowok bari abrag-abragan. Sedang Bah Darmin jeung aki Sarmasi kitu disigemol olohok mata simeuteun. Olohok ngemangkadu ngarasa kaget ku perkara inang dicekek ku Bah Joglo nu geus yakin pae. Harita para wargi gulitik awak inang ngagulitik malik. Nang karak bengkang kebeung inang digegel ku balai layon Bah Joglo. Berbeui getih tina pelebah beuheung inang ngaberbeui malah mancer siga cai munsrat. Bah Darmin ngucapkeun takbir. Jungkel geus kitu mah inang jeung Bah Joglo ngajungkel nepi ka terus perlayan. Nu teu kungsi memenitan datang angin puyuh meni ngaguruh di barung ku sora gelap dadak-dadakan ting beledag ting burinyai matak pipaureun. Keretak hujan ujug-ujug ngagebret dordar gelap. Nanakeun aya nu paeh kasarad nyatana Bah Joglo jeung inang. Ari eus parida harita terus ngabrengbeng lumpat teu kungsi aya nu ngaberi. Lantaran hujan sakitu poharana ngagebret teu beda ti meunang nengtengkeun ti luhur langit. Aki Sarmasi karita jeung Bah Darmin katut sigemol. Ari nit ka balai desa nu maksud rek laporan ka lurah tina perkara kajadian Bah Joglo jeung inang. Teu kacaturkeun di jalana Aki Sarmasi jeung Bah Darmin katut sigemol geus terpi ka balai desa. Kalawan aki Sarmasi cacarita saolah-olah laporan tina perkara tas kajadian riributan jeung Bah Joglo anu teu ngalobakeun micin waktu. Harita lurah ngajurungkeun ka sababaraha urang petugas balai desa samalah dibarengan ku saurang anggota polisi desa pikeun ngangkut layon Bah Joglo jeung layon inang bari diteges-teges ku pihak ti kapolisian yen Bah Joglo kungsi dihukum tina alatan mayahan anak terena anu baheula marakayangan nganiaya ka sababaraha urang warga di eta lembur. Geus jelas diayakeun pamariksaan maharita keneh mayit Bah Joglo jeung mayit inang tuluy dikubur di hiji astana nu nenggang ti astana sejen. Samalah ku aki Sarmasi disaratan sangkan rohna ulah marakayangan ngaganggu kanu sejen. Sanggeus Bah Joglo jeung inang korban mah ku kaluhungan ilmu aki Sarmasi bari direbarengan ku rahmat Gusti Allah. Salembur eta rayat-rayat ngarasa tenang hate. Teu ngarasa tagiwur samodel nu ka tukang-tukang. Loba kasieun, loba kakeun. Ku ayeuna ngarasa tibra sare ngeunah dahar lantaran eueuh gangguan naon-naon deui.
Saminggu ti harita Bah Darmin jeung Nyimimi anakna daratang ka Aki Sarmasih. Bari barang bawa kaingetan nu maksud rek nganuhunkeun ku perkara Nyimimi salamet kalawan eling deui saperti biasa. Samalah ku ayeuna geus ditanyaan ku Cep Jumenak, anak hiji Haji anu beunghar nu baheula mikahayang ka Eus Farida. Waktu Bah Darmin keur ngobrol sukabungah jeung Aki Sarmasih, gero ti luar sada sora awewe pupuntenan ngan dina sora semu anu ngirung. Si horeng nu pupuntenan Eus Farida dibarengan ku saurang budak bujang katelah robana. Munten, munten. Mangga, cek Aki Sarmasih nguniang nangtung tuluy ngalengkah rek mukakeun panto. Badang berai panto dibuka nyampak Eus Farida keur ngajanteng deket golodog bari beungeutna rada ditutupan ku tiung. Ah, oh, geuning Eus. Yap kalabat Eus. Cek Aki Sarmasih kalacat Eus Farida jeung robana. Arungah tuluy kajararo. Nyampak Bah Darmin jeung Anyimimi keur tingjarentu diuk dina samak di tengah imah. Geuk Eus Farida jeung robana dariu. Ay, ay. Maruleuh ti mahna Eus teh asa sisinan teu deuing keur sarumpaheun ka dieu. Pok Eus Farida nemalan sora tetep ngirung bari teu daek nemongkeun beungeut. Nu mami ngahanya we. Mami nganeuheus ngati. Langgung di mayun nganuhunkeun nyahapunten. Abdi teh ngaganggu ka Aki teh. Ah, teu sawios wios geulis. Dupi kitu aya naon atuh Eus teh meuni rareuwas Aki teh. Sumuhun dara-dara di sasari teh ada atuh Aki teh. Temal Aki Sarmasih bari ngareret ka robana nu keur melenguk teu kecet-kecet. Manawi ieu Aki, nya mangga wis nganuhunkeun ka Aki cenah ka Abah Nalmi. Nyumuhun panandos nulungan ka abdi. Amni ditulungan ku Aki sareng ku Abah Nalmi. Upami Amni teu engal nulung aya nu nulungan mah lumpina Amni teh dilaga ku teu ngaji nang teh. Pangus alina Amni mane wangi suhul kalayan mutwiang. Nu teu aing jalan Amni mamenak jeung inang. Ngas Amni di wuduhul mane milandun aing di bumi. Nu mami ditu Amni nganuhunkeun ka Aki sareng Abah Imang. Amni biasa nyala mah. Cik Eus Farida para mitra bari tungkul. Waktos nasib.